Subek, ini kemana sih ya? Buk maning geus klimis baik itu. Moal ka mana komet, aing cuma dek lilempangan doang, dek mamerkeun ketampanan aing ka para cewek-cewek. Tasya boga beutus ki bae dek dipamerkeun subek. Nyaho nu aya bika matak sawanan subek nyele beungeut si ajak useureun pos kala jengking. Sembarangan. Atuh ka Subek ku PPD jasa ge. Emang ka Subek teu boga kacak itu di mah. Geus ganeng saya benjo, ulang ngomong sama bisa diteleg atah-atah ku aing. Awas lah, aing mah ndek ulin, ndek mamerkeun ketampanan aing heula. Hook boga beungeut ganteng kieu teu dipamerkeun mah. Subek. Pas gitu ganteng cenah. Maedan we nama. Kala jengking. Kelar jasa Gusti. Ngopi di baturan jeung bidadari surga kieu mah. Sama Oh, des cius. Manis ya kopina. Menang Indonesia kan ya? Olah, sadeng ge. Ngopi taden. Des, kayaknya urang mending pindah bayu. Bulu kanjut aing merinding, Des. Soalnya kos nu aya jin tidak diundang di dieu mah, Des. Teh sia ngelunjak sadudeung. Ih, pan sia noyor aing. Atuh sia ngomongna pihnekeun. Enggeus nih, enggeus. Kostum NJ sia duaan, ku ribut bes setiap kapanggih. Tah si duda irangna des anu nyaren piributeun bae. Atuh sia naon ka dieu lah. Ngaganggu jelema bobogohan bae. Aya naon sih? Kadengena kuda ribut bae. Bek, sia ganteng amat, Bek. Atuh jelas lah, ulah kudu ditanya teh. Seluruh alam semesta ge geus nyerahun. Lamun Subek mah ganteng. Oh nya, Bek. Des, si rubup ganteng naon meureun? Nyaho deh si Subek beungeut aya rusak kitu, kos asa kurinyu. Eta ngomong, kula mosret. Jelas-jelas urang mah ganteng, nya teh. Oh, Bek, sia ganteng he. Aing jadi bogoh ka sia. Ada sih. Si ngomongna kitu amat. Dihareupeun aing. Segala ngomong bogo segala ka si Subek. Maaf, Din, keceplosan. Si mah teu ngahargaan jasa ka perasaan aing. Oh, maaf ih. Maaf. Geus. Ulah ribut. Tenang Mang Didin. Urang ge moal ngarebut teh Desi kok. Geusnya, urang dek ulin heula. Angus itu si mabur lah. Sekali itu mabur doy, minum tuh si Subek. Embung aing mah di dieu bae. Dew. Ya makin ngagedean bae sih, Dew. Ih, maksud si aing makin gendut gitu, Met. Makin bohai lain gendut, Dew. Oh, Dew, saya makin ka dieu makin mantep bae. Mantep naon Sandil? Atuh awak lala. Dew. Lamun saya jadi pemajikan aing, saya mantak di kurungan bae ku aing. Beurang peuting mantak di parende besok ku aing. Ih, Komo lamun jadi pemajikan aing mah, Dew. Gope, geus mau menang ke baju sia ku aing, Dew. atuh asup angin aing Memet. Kemarin dan ka memet jeung Sandil mah dew. Sia tah nu jelema edan mah, saya mah jelema teu normal. Pinekun. Emang bener, Jo. Sama zaman normal. Kalem. Hai Dewi. Subek, kok sia kuari mah beda sih, Bek. Ganteng sia, Bek. Karak sadar gitu sih Dew. Bugo mah ganteng ti orok kene cek maing ge. Heuh nya. Dewi, mata si maka tarak meunan. Ti Subek ganteng naonna mah. Nyaho Dewi? Beungeut kos kinon gantengna, beut lagi kos bol kotok. Eta sia sembarangan bae sia aing ngomong. Geus ulah didengekeun, Bek. Budak mah sariri kena kagantengan sia. Oh Dew, sirik naon Dewi? Ongos lah, aing mah ulin heula. Ih, Bek, sia ka mana? Ulah mabur atuh. Sorry Dew, sia mah jojong bae di dieu tah jeung barudak. Dadah Dewi. Subek, hati aing langsung deg-deg ser. Ih, si Subek ku ganteng. Dewi, sia kunaon sih? Kayaknya si Dewi mah kudu dibawa berobat ge ka dokter mata. Oh, bener. Ih, ngeunah bae sia ya ge nu kudu dibawa berobat mah. Sia kudu dibawa berobat ka dokter bedah. Ka dokter bedah. Atuh hooh, seunang ngabedah otak sia supaya ulah idiot bae. Medan. Atuh lagian sia nitahan aing berobat mata, pugus mata aing sehat kene. Emang fakta Jo, si Subek mah ganteng jasa kuari. Geus lah, aing menek nangan Subek nu ganteng teh ya. Dew.
Ih, kurang mabur si Dewi di dieu be. Dil, kayaknya anu teu beres ya. Si Subek pasti make pelet ieu mah. Bisa jadi, Met. Din, aing mendek balik heula nya. Balik, Des. Oh lah. Ayo des poing dantir. Nah, sih ya. Ih, ngatur doang ge Didin aing mah. Sabari hayang ngopi di warung si Desi. Ulah. Ya, saya yang ngopi mah ibadah. Ya, hong geus eta beta rejongan. Ih, Desi. Heh, Duduy. Pan siapa kopi yang dibiarkan sih? Nah, gitu Didin. Pan ku sia tadi dibikin ka aing. Atuh maksud aing, urang rejengan. Pan aing geus saruah yang keneh. Oh, aing teh nyaho den lamun sayang keneh. Ih. Anggeus ya, beakeun ku sia dedekna. Ngelunjakna si eta. Dasar duda lepet sia deuh. Hirupna pihna aing bae. Ka mana si Dewi? Nek neangan si Subek, Bi. Yang si Subek. Kuari si Subek ganteng jasa, alabatan Jepri Nicole ganteng nage. Dew, emang kuari si Subek ganteng jasa aing ge bogoh. Bogoh. Oh, Bibi mah ulah bogoh lah kasih Subek, jadi Bibi mah geus bogoh Mang Didin. tapi aing teu bisa ngebohongan perasaan aing, Dew. Aing bogoh he kasih Subek ganteng jasa soalna. Bidesi mah pokona mah ulah hayang kasih Subek. Si Subek mah calon kabogona Dewi. Calon ka bogoh sia. Lah kedeung ge si Subek nek ditembak ku Dewi. Berarti saingan sia jeung aing kuari. Saingan. Lah. Bi, atuh ngeleh ke ka Dewi, Bibi geus boga ka bogoh ge. Aing. Ayo nanti yuk. Ieu dak Bibi aing, geus boga ka bogoh ge hayang kasih Subek. Hayang kasih Subek. Teh, beneran tah yang kasih Subek. Met, ganteng ge si Subek kuari mah. Tapi kan tadi si geus buka kebogo meureun. Kunaon kitu pinjo aing-aing. Aneh tadi sih he. Bodo amat. Des, kok sia ti dieu sih? Cenah cenah balik. Teu jadi balik aing Din, dek neangan si Subek heula. Neuk cenah si Subek. Aing dek saingan si Dewi menangkeun si Subek. Sia beneran bawa tak si Subek. Din. Ih, Bi, karunya atuh Mang Didin. Aisyah karunya mah mending jeung sia beta si Didin, si Subek jeung aing. Bung amat Dewi pupugan jeung aki-aki peot, mana geus bau menyan kitu ok Mang Didin. eta sia Dewi. Sekira-kira amat eta ngomong. Wes lah, dek neangan si Subek aing mah. Bi, si Subek mah boga Dewi. Bibi. Aduh, aing mah. Dak, sebenarnya si Subek boga ilmu nahan sih tak? Sampai si Dewi jeung kaboga aing tergila-gila gitu kasih Subek. Kemegian emang, kayaknya Subek boga pelet, Mang. Oh, gitunya. Waduh, itu bisa diantepkeun ieu mah. Bisa bahaya hubungan aing jeung si Desi. Tutut. Dah. Bek. Jadi dia horeng. Oh, teh. Bi, awas Bi, Dewi yang di tengah. Wes di dinya bae, dek naon meureun cenah tur-tur aing ka dieu. Bek, sia jeung muluk keneh kan? Teh. Oh, syukur atuh. Bek, lamun aing jomblo, kira-kira sia daek teu jadi kabogoh aing. Embung lah. Embung, kunaon emang Bek? Maaf bae ya mah teh. Urang mah hayangna kanu parawan teh, kan teh Desi mah geus janda. Bek, aing mah janda ge lain sembarangan janda. Janda rasa perawan aing mah, Bek. Urang mah hayangna si Dewi teh. Hah? Serius ya Bek hayang ka aing? Oh, Dew, aing bogona kasih ya. Dew, Dew. Geser. Dew. Sia daek teu jadi kabogo Subek anu ganteng kalem yuk. Daek Bek. Asik. Berarti orang jadian no, Dew. Heeh Bek. Bek, si bakal nyesel geus nolak aing. Bi, nek ka mana? Ih, ku aneh lagi geus boga ka bogoh ge nya. Alah, Dewi. Boga ayeuna mah UBK. Bah, lagi kemana, Bah? Mbah, hendak depo heula. Depok. Oh, aing keur boga duit. Isuk-isuk aya batur sia meta pelet ka aing. Saha Mbah anu meta pelet ka Mbah? Atuh eta anu awakna ceking dekil hidung beungeut serem kos kotok leuweung. Kasubek dong eta mah. Atuh si Subek sadoy. Waduh, berarti bener eta si Subek make pelet. Pantesan bae si Dewi jeung si Desi jadi tergila-gila ka si Subek. Hodil, haram jadeh teh si Subek. Manjur pelet Mbah, si Subek wari jadi lelaki idaman. Bah, si
Si Subek pakai pelet naon gitu? Si Subek pakai minyak pelet, minyakna dipakai di nabukna. Mbah, laju kumaha eta carana ngalunturkeun pelet si Subek? Moal dibejakeun kumbah. Maaf bae. Moal dibejakeun cara ngalunturkeun peletna. Bisi kecewa eta pelanggan Mbah. Goreng-goreng ge eta si Subek pelanggan Mbah. Mbah, ulah kitulah. 20.000 doang. Oh deui Mbah. Tambahan 30.000 deui ke ku Mbah dibejakeun cara ngalunturkeun pelet si Subekna. Geus, tambahan ya. Met, aing 20.000 tambahan ku semet 10.000 ya. Ya. Tambah. Nah, gitu ge. Aduh. Guys, ka dieu ku Mbah dibejaan. Oh segeraan Mbah, bejakeun cara ngalunturkeun ilmu pelet si Subekna. Ah, sira dia. Des. Saya kunaon cerik? Aing ditolak si Subek dai. Tolak si Subek. Oh, aing boga jasa ka si Subek, tapi si Subekna malah milih si Dewi. Teh sia, nek naon saya meribut ke si Subek. Mending aing. Geus Des, sia daripada sedih ditolak si Subek. Mending siapa bogohan jeung aing. Embung lah, sama kos bancet. Kos bacet cenah. Ih, ku paras ya mah Desi aing ngomong. Des, saya kunaon? Tuh kuna naon kok. Si Desi keur sedih cenah Din, mantos ditolak si Subek. Hah? Des, jadi saya geus nembak si Subek. Eta sia. Tapi si Subekna malah milih si Dewi. Milih si Dewi. Juga jadi ada budak wari. Atuh lah. Wah, Met, ieu mah urang kudu gegera bertindak. Cocokan urang geus beunang ku si Subek. Oh, deal. Saya atuh gerak teangkeun yuk ka Subekna. Ayo. Bek naon Sarya nyamperkeun si Subek? Jadi Des, orang si Subek make ilmu pelet. Ilmu pelet. Tadi kami geus kapangi jeung badukuna, terus kami dibere cara ngalunturkeun ilmu pelet si Subek. Sayang, ngomong-ngomong, sia serius tuh bogoh ka Aa Cubek. Serius lah, Cubek. Lamun emang Dewi serius bogoh ka Aa Cubek minta bukti ti Dewi. Emang Subek hayang bukti naon ti Dewi? Eta tah, yang eta. Oh. Kamu segera ya ayah hayang mah. Wadidaw. Jadi ngalala terkia aing Dew. Berup. Wih, naon sih? Sararia kadaria. Ya, ngaganggu kami kebobogohan bae malah kada rieu. Dewi, asal sia nyahonya si Subek mah make pelet. Make pelet. Dew, sia jeung si Desi geus kena ilmu pelet si Subek. Bohong Dew, ulah percaya. Alah, lo ngomong sia. Bos, Kang Mehmet, Mas Andil, gerbau ta ka Subekna. Siap Jo. Mau kemana? Memet Andil leukeun kebobogohan aing. Nyai hodak karunya si Subek. Cicing Desi, udah ngalunturkeun ilmu pelet si Subek heula. Ya udah minggu cicing di bae. Ka Subek mau dikukumakeun kok, cuma deuk dipandian doang. Leuk dipandian. Woi, dah. Ih, cenah. Nah, bantuan buka ini. Ada baik kita lontur ilmu pelet dia. Aduh, kusarnya nyaho sih. Nyaho lah. Lonturkeun pelet aing. Nyaho lah kami mah. Aduh, jodoh sih mah. Gosok mang. Gosok mang. Lebok ku eta. Bugna geus dikumbah. Bek, kok sih jadi goreng sih? Oh ya. Tadi Mas Subek kata ganteng ge, kena bukna makin nyek pelet. Garila amat aing tadi mah aing sampai nembak si Subek segala. Ih. Din, maafkeun aingnya tadi aing kaedanan si Subek. Des, bener naon, saya teh salah kok. Naon ya, Din? Dew, tapi orang masih bobogohan Dew, kan orang jadian. Hayang lah, tadi mah teu sah. Karena aing bawa ka sia ge eta mah karena ilmu pelet sia. Syukurin. Bukakeun mah. Supaya luntur sekalian, luntur. Sekalian supaya putih, si putih awang luntur. Ayo,